Aksi nu demo tersana lawasna mencumulkan kaharengheng nalika aksi unjuk rasa di Paju. Tapi aya oge talajak anu ngabalukarkeun sararea bisa saliseurian. Kusakumaha anu karandapan dina aksi demo nolak harga BBM naik di Kabupaten Bandung Barat nalika Wakil Ketua DPRD KBB salah ucap di hareupeun mangrebu-rebu buruh. Mangrebu-rebu pagawai anu kabeungkeut dina Aliansi Serikat Buruh Bandung Barat nembongkeun sikep nolak ditaekeunana harga BBM di hareupeun gedong DPRD Kabupaten Bandung Barat disaprak poe Salasa 13 September 2022. Kayaan jadi robah nalika salah saurang Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bandung Barat, Ida Widaningsih, naik kana mobil komando pikeun nandeskeun sikep DPRD Kabupaten Bandung Barat dina mayeran pangdongsok pagawe. Dina pernyataan sikepna, Ida kacaletot letah bari dina sora anu bedas yen DPRD Kabupaten Bandung Barat ngarojong naikna harga BBM. Rokaya eta hal teh ngabalukarkeun surak ambal-ambalan jeung sora pating cakakak sakumna pagawe. Kawas kitu kaayaan pernyataan sikap Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bandung Barat Ida Widaningsih nalika biantara dina mobil komando di hareupeun masa demo buruh. Surti yen ucap panana kacaletot antukna Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bandung Barat ngaralat eta pernyataan sikep. Grogi bu tadi bu gimana? Jadi mendukung atau menolak sebetulnya ibu? Mendukung atau menolak? Menolak. Tapi mendukung pergerakan perjuangan dari masyarakat. Samemehna dumasar kana hasil audiensi antara buruh jeung anggota Dewan Kabupaten Bandung Barat, sapu kana sajumlahing pangdongsok pagawe, salah sahijina pernyataan sikep bersama ku pihak DPRD dihareupeun mangrebu-rebu pagawe, yen DPRD Kabupaten Bandung Barat mondah naikna harga BBM. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.